Eta nya. Mantak dina hiji waktos kantos kajantenan sumping. Man taroka sahabat nyakeun Kangjeng Rasul kantos nyakeun Kangjeng Rasul sahabat. Man taraka arba'a kalimatin kamila imanuhu, saur jungjungan teh. Sajami anu ninggalkeun opat kalimat maka eta jami sampurna imanna. Hiji kam, dua kaifa, tilu aina, opat mata. Nah hadis kitu. Hiji kam, kam Allah. Dua aina, aina Allah. Tilu mata, mata Allah. Opat kaifa, kaifa Allah. Lamun orang jami ninggalkeun opat kalimat sok sampurna eta iman. Tapi mun teh mah masih keneh aya opat kalimat dina dirina, maka can sampurna iman. Naon cenah opat kalimat? Hiji kam Allah. Hartosna kam Allah teh sabaraha hiji Allah teh. Kedah diwaler eta teh, kedah diwaler ku urang. Tapi lamun aya pertanyaan di urang, kul huwallah. Aya jami nu masih keneh ragu ari Allah teh sabaraha hiji. Waler ku urang, kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi Allah teh timbulnya pertarosan nu kadua, aina Allah? Di mana cenah Allah teh? Oh hiji, di mana hiji teh? Aina Allah? Allah teh aya, aya sabaraha hiji Allah teh hiji. Di mana Allah teh? Aina Allah? Lamun teu aya dina hate urang pertanyaan di mana Allah? Di mana Allah teh? Laisa fi makanihi wala yamurru alaihi zaman. Warna teh kitu. Allah mah laisa fi makanihi, teu aya di tempatna. Wala yamurru alaihi zaman, Allah mah tara kalangkungan ku waktos. Makhluk Allah mah butuh kana tempat, makhluk Allah mah butuh kana waktu, di waktuan. Ibu mun teh menempatkeun hiji perkara berarti aya di tempat eta teh makhluk. Mun teh mah urang peryogi ka bumi sabab naon urang mah makhluk. Saya makhluk perlu kana tempat, teu aya makhluk teu perlu kana tempat, pasti perlu kana tempat. Setiap perkara anu perlu kana tempat aya kalimat perlu berarti lain khalik, lain pangeran, tapi makhluk. Allah mah teu butuheun kana tempat teh. Laisa fi makanihi wala yamurru alaihi zaman. Allah mah teu kaanteran ku waktu, kalewatan ku waktu. Pan urang mah mimiti teh aya murangkalih keneh orok, tos orok murangkalih, tos murangkalih ras naon mulai remaja, tos remaja mulai dewasa, nini-nini, aki-aki terus letuk ke maot teh gitu. Gitu aya kalakungan setiap jam gitu. Da ibu teh kapungkur mah da anaon sadaya oge barudak keneh. Matak ini sifat budak baheula teh kieu. Kalau ayeuna budak baheula teh cek budak baheula, cek kolot baheula, budak baheula. Kolot ayeuna. Tah eta teh da makhluk yamurru alaihi zaman. Aina Allah laisa fi makanihi wala yamurru alaihi zaman. Nah, cenah lamun aya jalmi naroskeun mata Allah. Iraha cenah aya Allah. Benten jeung ayana makhluk. Allah mah awwaluhu bila ibtida wa akhiruhu bila intiha. Allah mah ayana teu aya mimitian, akhirna teu aya pungkuran. Urang mah makhluk, setiap makhluk mah aya mimitian, aya tungtungan. Itu makhluk. Sadayana makhluk aya awal, aya tungtung. Matak disebatkeun waktu sakedap pisan teh lamun dibandingkeun jeung waktosna zaman kapungkur. Benten. Ibu ninggal leungit.